Di akhir zaman bakal aya 10 tanda kiamat. Hiji dajjal, dua dabah, tilu khosapun bil masyriq, gempa di wetan. Khosapun bil maghrib, gempa di kulon. Khosapun bi jaziratin, di jaziratil Arab, ini jelas pak gempa di berbagai benua. Benua Asia, benua Eropa, benua Afrika, benua itu Amerika, gempa di mana-mana bakal terjadi. Eta tanda geus tereh deukeut ka kiamat. Ditambah deui jeung dukun aya haseup unggal nagara engke bakalna. Ngan haseup tersebut terpuang gede-gede nama engke di Timur Tengah. Bakal aya haseup ka deuleuk ku kabehan jeung geus teu bisa ditahan tamah haseup. Unggal nagara ge aya haseup, ngan haseup ku eta mah pohara dukun eta mah. Datang ke poek sadunya poek ku haseup eta. Ye tanda geus tereh datang ka kiamat. Tambah deui nomor ka 7 tolong samsingin magribiha. Muncul panon poe ti kulon. Tambah deui Ya'juj wa Ma'juj ke-8. Ke-9 turun Kanjeng Nabi Isa alaihis nomor ke-10 bakal aya nerun takhrujum min Adam. Tasukun nas ilal mahsyar. Sunu ieu mah bakal nati adan. Wah, luar biasa. Kuari mah kakarek ge seuneu fon doang. Fon. Fon teh naon kira hartina? Tuh, siamanya hobae kan. Ja osok neuleu meureun. Fon. Ieu dibabawa ti nagara ka nagara terus aya nu nasional aya nu internasional. Diiring ku kabehan, wah dipuji-puji. Eta teh buatan Yahudi jeung Nasrani. Ngalambangkeun bahwa seuneu teh sasembahanna ngabaheulana. Nu kuari diagung-agung dunia nyaho kabeh. Engke mah bakal aya seuneu satunya kadeuleuk ku kabehan lain diiring-iring. Bahkan ieu mah bakalna seuneu teh ya ngiringkeun jelema ka mana bae ditutur-tutur ku sieur keuseur. Dibalikeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Iya. Bakal terjadilah seperti yang tadi dijelaskan. Teman tak? Imam Tobroni nyariaskan nyaritakan di sana di hiya Nabi Zar gol. Golan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi nyarita di nahiji poe atadruna. Aila tazhabu hadihi syamsu. Mana nyaho? Kamana iya pandan poe lempang? Iza gorobat di mana surup kamana coba yo? Kalu cak sahabat-sahabat Allah wa Rasulu alam. Gusti Allah sareng Rasul anu maha uning. Cek Kanjeng Nabi inna tadhabu illa mustaqir. Nyana leumpang ka tempat cicingna tahtal arsy di hareupeun aras. Panon poe teh unggal poe asal surup aya di handapeun aras. Tidinya manehanna fatakhiru ngejungkel sujud ka Gusti Allah. Unggal poe teh panon poe teh kos kitu bae teh. Unggal poe takhiru sajidah pala tazalu kadzalik lamun ku Allah encan dititahir tapi urang parji balik deui pindah sujud eta manehna sujud bersyukur ka Gusti Allah cak Allah udang panon balik balik deui ka wetan sakoba biasa unggal poe asal datang tahanapun aras sujud cak Allah udang hayang balik deui deui itu beta. Masya Allah. Teirin-irin. Datang ke kuari masih kene. Itu baik. Bakal terjadilah engke. Eta panon poete. Kugusi Allah lain titah. Karena tempat biasa. Fa'idha aradallahu ayutli'aha. Min magribiha abisah. Ketika Allah nitah ka panon poe, titah muncul di kulon, diantepkeun heula panon poe. Henteu titah hudang ku Gusti Allah teh. Diantep bae. Datang ka kebel panon poe kok teu titah tangga-tangga aing. Kok teu dititah hudang aing cek Gusti Allah.
kok diantep kieu datang ka nanya panon poe teh ka Gusti Allah. Ya Rabbi. Heh pangeran abdi. Inna masiri baid. Lalakon abdi teh jauh, ieu kok diantep kieu kumaha? Cek Gusti Allah. Itla'i min haitsu gorobat kuari mamane muncul di tempat mamane surup. Muncullah di kulon kakarak jelema kaget kabe. Wei. Ja bener horeng nu dicarita-caritakeun ku kiai-kiai tea. Bapa panon poe teh muncul di kulon. Wei, bener. Kuari tu dulu kaget kabehan. Eta memehna teh poe tilu peuting. Memeh muncul di kulon panon poe disekep ku Gusti Allah ditilu peuting. Kanyaoanana ku ahli tahajud. Nu tahajud Allahu Akbar. Nu biasa 10 rakaat jam sekian. Tambah deui ka diakhiri ku witir. Nya namun maca Quran, maca Quran, maca solawat biasana jam 3:30. Terus subuh ramang yamrang, ram yang ramang. Ieu mah jemat terus bae. Tapi begitu mata solat subuh poek keneh bae. Poek keneh, poek keneh. Kok poek bae terus? Jam geus menunjukkan jam 12. Terus poek keneh bae. Ahli tahajud geus carang ari tangan aya keneh. Ah. Cik ahli tahajud ieu mah aing kudu ulah eureun-eureun terus ibadah ka Gusti Allah lantaran ieu mah poek lain sambangan salat dengan Allah. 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 Geus dua poe dua peuting, yakin ieu muncul panon poe di kulon. Allahu Akbar terus bae kana mah salat. Allahu Akbar teu bisa ditanya, kusieun-sieunna. Bener bae ka tilu poe kakara tret di kulon, nyana ngadoa, fakbidni ya Allah. Abdi mah paehan bae Gusti ret di paehan ahli Allah mah kabeh. Geus teh mah disimpen ku Gusti Allah. Nah ieu salah sahiji tanda kiamat adalah muncul panon poe di kulon Allah karim. Anu sebenarnya malamun diruntuhkan mah mimiti dajjal heula. Kuari diunggal negara ribut, ribut mual ngeri-ngeri. Irak terus-terusan, Yaman bakal, Iran kitu keneh jadi ancaman Yahudi. Kemudian atuh kitu Suriah geus teureun-eureun, Turki kitu keneh. Diurang ge kuari bintik-bintik da geus aya, lain lalagaan. Lantaran ieu henteu berkesinambungan rakyat jeung pejabat. Sebab geus nyahon bahwa negara urang dikendalikeun ku Amerika. Rakyat anu paham mah ieu teh nanaonan kieu. Yeunlah berbagai organisasi. Baik organisasi Islam maupun organisasi non Muslim dan lain sebagainya untuk membenahi negara tapi tetap baik negara teh lain embungan dikendalikeun ku Yahudi pan bintik-bintik peperangan kajian ku kumaha ge jelema anu geus mantep dina Islamna dianggap teroris diperangan bakal kajian ku kumaha ge pujana biang terorisna. Terus teureun organisasi Muhammadiyah jeung NU teu nyaman teu harmonis, tambah deui ku HTI teu nyaman teu harmonis, tambah deui ku HURU teu nyaman teu harmonis, tambah deui ku FPI teu nyaman teu harmonis. Padahal mah ngomongna mah kabeh demi kemaslahatan umat. Matak naon atuh nyana duduk bersama benerkeun ta pamarentah, tapi kan teu bisa lantaran dikendalikeun ku Emrik. Bisa geus kajeung ku kumaha ge ieu mah. Geus lalakon kos ieu bajak ku ari ge presidenna teh geus caho aya. Teu dipilih ku ari teh pemilihan geus aya si eta. Kok bisa kos ge kos itu wae pengendalian mah. Nah, engke kan mulai tah riuh-riuh organisasi jeung organisasi. Tos mulai ayeuna ka parlemen. Terus-terusan ya ribut lah. Pasti bae ribut engke nyabeulah rakyat jeung pemerintah. Sebab pemerintah dikendalikeun ku Yahudi, tidak berdiri sendiri. Rakyat embung dikendalikeun ku Yahudi atau ku Amerika. Timbullah engke bakalna tentara bagi dua, polisi bagi dua. Ribut pasti di negara.
Irak model kos kitu, Iran model kos kitu, Suriah model kos kitu. Nu kuari eukeur bae Mesir, Suriah seperti gitulah. Ieu wayang Amerikana teh disetujuan ieu teh ku rakyat. Rakyat teh hayang nyieun sorangan nu mandiri. Kemudian geus aya di dieu boga lalakon. Ieu Amerika, ieu jelema ribut lah. Rakyat bagi dua, polisi bagi dua, ABRI bagi dua. Mesir model kos kitu, Suriah model kos kitu. Ya, kuari pemilihan di Irak teh lantaran ieu teh buatan Amerika, rakyat embung, bom sing jelegur. Suriah kitu kene, ieu kami mah hayang ieu isulah ka urang. Kieulah. Sementara isu nu datang ka urang, informasina geus teu murni, sulit. Lantaran Gus Dur lagi seueuh nu sok mere informasi murni, kuari dikendalikeun ku batur, hanya 25% nu datang ka urang informasi teu bager. Hese nyarita urang. Ribut nyahona urang mah silih tembak di Suriah, silih tembak di Irak. Engke bakal ka Indonesia seperti itu. Moal teu ieu mah bakal jasa buakal teh buakal jasa. Matak nu kolot mah geus bae eta mah untung jasa. Untung kunaon cenah Kiai? Moal perang nya noh kabrupa teh heula. Untung. Cen boga untung. Bakal. Henteu bisa henteu ieu bakal jeung kuku mah geus sebab naon? Sebab kabehan ge di luhur teh geus bisa dibenerkeun. Teu bisa dibenerkeun. Baheula teh nyieun negara demokrasi di negara urang. Oh masalah geus, padahal mah kiai nu nyieunna kan 90% muslim, eta mah ngan sapersen teh eta mah Kristen di urang teh. Bilung ekor hasil perjuangan anak. Oh masalah geus. Oh masalah geus demokrasi. Tetapi untuk keputusan-keputusan hukum dijieun lah MUI atuh ku ari MUI age pandeg dirante. Geus kumaha? Eta teh jang naon? Jang supaya hukum-hukum Islam teh ngeunaheun. Disteril ku MUI. Ah, geus ditoslan lah ku MUI. Urang damai hirup teh. Ketika aya hukum-hukum Islam, geus aya perwakilan urang melalui Bahsul Masail angsongkeun ka MUI. Jadilah engke keputusan MUI kan ngeunaan ku ari MUI na dikendalikeun ku si itu. Geus kumaha? Mata geus we pi perangan teh aya. Lain di Suriah, lain di Mesir, lain di Irak, lain di Iran, lain di Yaman, lain di Turki, lain di kitu berbagai negara-negara Islam nu keur diobok-obok di Indonesia kitu kene. Atuh engke lamun geus kabeh mah atuh kabeh ka Eropa, ka Amerika, ka Australia perang. Bakal teteh moal turun dajal lamun teu peperangan. Moal Cirina haram sekitarna di lebaran. Madinah di lebaran. Eta teh nyana nyaho atawa henteu ka peruntukanana. Nu jelas engke bakal jadi untuk penampungan manusia di berbagai negara. Oh, ribut lah. Geus kacau di unggal negara. Irak teu eureun-eureun, Iran teu eureun-eureun, Suriah, Mesir kabeh. Woi, Al-Azhar tinggal Al-Azharna Indonesia dan lain sebagainya. Hayang nyelametkeun diri ka markah ka ditu didesek pemerintah Arab engke supaya membuka lebar-lebar bagi urban di berbagai negara sebab geus kacau lah luar biasa hese geus teu bisa diredakeun ABRI bagi dua polisi bagi dua berbagai kekuatan bagi dua aduh antem rakyat nu milu jeung ieu nu milu jeung ieu ribut hayang salamet agama ka Mekah. Mekah mah diamankeun jeung Madinah sementara. Kadari itu kajen ngampar ge di dinya kajen teh ngampar di dinya. Terus mata ku ari legaan. Kurang mah barang dilegaan ingetlah sejarah hadis Kanjeng Nabi. Wow, tereh berarti. Tah ke dajal lah turun. Wah, kaunggal nagaranya nama hiber dajal mah. Jelema hayang emas cokot batu. Asal siap percaya aing pangeran. Di mana negara daerah nu eueuh cai aing datang ka dieu tepak doang nya timbul wah cai culcer asal sia mangeranan ka aing pangeran ayo jelema iman geus ipis sementara kiai-kiai anu balalager nu balener geus ka Mekah di dieu geus eueuh nu ngelola di unggar negara kabeh tinggal sumuhun dauh jeung sumuhun dauh boro-boro engke ku dajal kakara ku dukun kebul bae ku ari geus sumuhun dauh ku kebul ku dukun bae geus sumuhun engke mah komo ku dajal jelema dipaehan hirupan deui
pangeran aing. Kos kitulah dajal dahsyat tesan nu mantak kurang dibere doana ku Gusti Allah. Minta salamat tina Al-Masihid Dajjal. Selantaran wah jelema gelo kabeh iman ka Dajjal. Dajjal teh pangeran. Jelema hubu dunia hayang dunia. Naon bae dicekel jadi dunia. Nu hayang emas jadi emas, hayang duit jadi duit, hayang motor jadi motor. Ha, ku hari mah ngeridit-ngeridit engke mah hayang naon sia? Mio. Puh, Mio datang. Sia naon hayang naon? Hayang Avanza. Beureum, beureum. Heh, Avanza ngajogrog. Sia hayang naon? Imah cenah hayang hartop, hartop aya tuh di ditu tuh hayang. Los cokot usia tuh hartop. Teu leumpang akina rusak. Atuh geus bacem. Hayo sih hayang awe watu jelema ngagarek etalah nomor kahiji Dajjal. Nomor kedua setelah Dajjal nuzul Isa, turun Kanjeng Nabi Isa. Turun Kanjeng Nabi Isa ngan aya anu nyaritakeun memeh Dajjal ieu adalah Imam Mahdi heula. Geus teu kuat kabeh gadoa. Ngadoa Gusti minta diturunkan Imam Mahdi. Aya jelema kasep. Kemudian salat teureun-eureun. Allahu Akbar. Pas di makom Ibrahim. Allahu Akbar. Eueuh nu wani ngaganggu urang Arab da urang mamana ge ku harisma-harismana ku kasepna. Gagahna Allahu Akbar teureun-eureun salat bae. Sapoe, dua poe, tilu poe mulai suara-suara aya nu kasep salat bae di dinya. Wah mulai, wah diperhatikan, wah iya tanda-tanda, iya bener Dajjal. Akara, begitu mana salam, dicekel, ditanya, manismu, tidak ngajawab. Sangara, tidak ngajawab. KB nyebutkan ente Dajjal, ente Mahdi, Mahdi. Tidak, kakarak maka sebuah, Allah ente Mahdi. Kakarak, wah ditangkep, perjuangkan. Mahdi, iyalah Mahdi, nu bakal jadi kesatria. Ah, eta bakal non istimewa mah berjuang melalui Imam Mahdi. Mantak wari geus loba tuh di Cikupa aya Mahdi hiji. Tapi tukang main gaple eta mah di Bojong Mahdi hiji. Teman niruan sendal bae deui. Si Mahdi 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 macam-macam Mahdi. Terus Dajjal, eleh ku Dajjal mah. Maka segeralah nuzulu Isa, turun Kanjeng Nabi Isa alaihis salam. Dibantulah Kanjeng Nabi Isa kusaha ku Ashabul Kahfi nu ayeuna di Yordania. Kamari kuring sadayana zarah ka ditu. Ieulah Ashabul Kahfi. Wah, buuk ngarundai ka handap. Lantaran besar bararebu tahun atuh di zaman Raja Dikianus datang ka ayeuna. Kuku para ranjang jasa. Halis mula panjang. Nuantak besi ayah di mana bae nubukna panjang. Wah iya. Iya Ashabul Kahfi kajian kuku mahdi. Singhade ulah di baturan singhade. Juri gima iya. Turun di Gunung Karang masalah iya. Wah gara raga. Muksal bina tamliho. Zunwanus martunus saribunus palyastatiunus. Ngirta iya. Tentara-tentara Allah anu bakal bareng jeung Kanjeng Nabi Isa alaihis Dajjal diudag ku Kanjeng Nabi Isa. Ah, umpat ka mana? Diudag terus. Elehlah ku Kanjeng Nabi Isa. Kanjeng Nabi Isa dakwah di dunia. Masya Allah istimewa jasa. Terus Kanjeng Nabi Isa dakwah. Saha nu nyaritakeun bahwa kula pangeran bakil. Bohong, bodoh cak Kanjeng Nabi Isa. Kula mah sakadar utusan Allah. Mata kurang lamun nyaritakeun kos kitu teh jelas kurang kuari pangeranan. Mantak pada tahun 300 sekian musyawarah konsili disebutna mun baheula konsili mun diurang mah muktamar, muktamar para penggede. Begitu muktamar ngajelaskeun, ieu teh untuk memutuskan apa Isa itu adalah Tuhan. Jadi di Tuhan keunana teh ku uskup-uskup eta teh hasil konsili. Jadi berarti hasil musyawarah. Jadi nganungbankeun pangeran ngamangerankeun ka Kanjeng Nabi Isa teh adalah pada tahun 360 sekian ta eta teh meunang hasil muktamar. Jadi masyarakat supaya nyao bahwa pangeran teh Isa hasil muktamar disebutna konsili keblon. Manya pangeran urang-urang, urang usah urang pangerankeun yuk. Hayu geus urang pangeran mantak aya sababaraha
mutabar anu hadir di dijah teu milu ngamangerankeun ka Isa dibunuh pan. Dibunuh harita tetep Isa bayam. Jadilah datang ka kuari Tritunggal. Engke Kanjeng Nabi bisa marah. Saha nu ngajadikeun aing pangeran, aing rasul. Anu kuari ngajalankeun syariat-syariat Muhammad. Aku raya da jeung Kanjeung Nabi urang. Mulai malah kawin Kanjeung Nabi sapan baheula teu kawin, da ieu kuari mah kawin ge bakalna turun ka dunya nyana dakwah terus. Wah, jelema istimewa kabeh iman. Nyana kawin ngan teu lila Kanjeung Nabi Isa diangkat deh maot Kanjeung Nabi Isa. Mulai kacau deui yeuh. Ngan nu baragus geus mulai ku Gusti Allah langsung aya angin seger asal ngambe angin eta pae asal ngambe angin eta maot nu ibadah ka Allah mararaot maot ya Allah ya Rabbi tinggal kameron bakukul geus luar biasa ieu bakukul deui. Walah, tidinya turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Urang lamun nyarita dina Al-Qur'an aya Ya'juj wa Ma'juj anu dibendung ku kitu Zilqarnain. Urang mun maca surat Kahfi aya. Ke dihareup bakal dongeng Ya'juj wa Ma'juj nu Kanjeng Nabi waktu Kanjeng Nabi tas Isra ningali bendungan Imam kitu raja tersebut ieu geus sagede kieu tah. Sedangkan ieu deka luar tah deka luar geus sagede kieu ca Kanjeng Nabi engke bakal gede di akhir zaman bakal kalaluat di bada kalaluar Ya'juj wa Ma'juj terus bae ngadahar naon nu aya bae manusia di dahar hewan di dahar suagula rupa di dahar wah Ya'juj wa Ma'juj mah ieu mah tangkal kayu sangkala di dahararan bae dina tangan nu pohara jeung sumantak baheula ku Zilqarnain di bendung ge raja sadunya acara jeung Zilqarnain dikuat dina Al-Qur'anul Karim. Ngan eta bendungan Raja Zilqarnain teh ya nu kuari di laut mana nah ieu ditelusuri ke berbagai ilmuwan dunia seluruh benua Asia, Afrika, Amerika, Eropa, Australia. Ieu urang teangan sebab bendungan Zilqarnain teh di mana ieu sebab Ashabul Kahfi kanyahoan Kanjeng Nabi Shoaib kanyahoan dan lain-lain sebagainya kanyahoan urut Kanjeng Nabi Elut kamari laut mati aya kanyahoan. Wabeh aya ieu teh di dunia nu aya dina sejarah dudikurkan teh araya kabeh kemudian piramid aya Firaun aya dan lain sebagainya aya ieu bendungan Zilqarnain ieulah anu encan kapanggih datang ka perdetik ieu. Nah tapi geus mulai kuari kanyahoan geus mulai seberbarengan jeung kanyahoanana kapal Kanjeng Nabi Nuh kapal Kanjeng Nabi Nuh teh kuari teh aya kene. Kapalna aya kene kapalna geus sindeuk urang kadari itu hayu. Di mana cenah Kiai? Lah, siang mah diajak ka Banten ge hararese. Komo ka ditu atuh. Di Gunung Arat. Di Gunung Arat, Arat teh di Turki. Tah eta teh di luhur gunung aya. Setiap jelema nu ka dinya teu kuat pae. Jalan luhur melalui udara tetep bae teu kuat. Didinya geus digambar saat koreng didinya aya peninggalan kapal Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Judi teh judi. Nah, geus kapanggih eta. Tinggal ieu ye bendungan Zilqarnain nu diditunan di bendung ieu Ya'juj wa Ma'juj. Di mana ieu? Bahkan ilmuwan kalau Amerika pernah asup ka hiji daerah nya rada kaget. Kok hewanna kok sakarari ceulina lain, irungna lain, bahasana lain. Tak eta teh nyada kaget di dunia aya hewan seperti kieu yeuh teu kajauhan nyala ge di mana tapi ketika jana perem ngadengela suara azan Allahu Akbar Allahu Akbar perem tek aya di daerahna deui berarti eta dibukakeun hijab mata asup Islam eta jelema eta asup Islam loba jasa di Amerika anu menemukan di Inggris, di Belanda, kemudian asup Islam. Loba, ieu keur cerita hayang mengetahui tentang bendungan Zilqarnain. Geus kapangi, aya sababaraha menemukan buah ieu cuman buah-buah doang. Ketika aya seseorang anu menemukan hewan seperti itu apa ieu ya Ya'juj wa Ma'juj teh. Maka manehanna ngadenge suara azan. Kemudian bentak. Geus lain di dinya deui. Tah eta teh nagara-nagara kos kitu teh loba urang geus. Kuari ge urang numung ka Banten aya nu haju ka dulu istana kerajaan. Eta berarti diajak ka nagara itu.
kamari aya deui nu liwat ka dieu bae. Oh, buh, aya kerajaan di daerah dieu, di ketos bae kerajaan, ketos. Raja jurig neo-neo meureuntah. Jawaban. Ieu ieu urang kan kuari-kuari. Ieu teh kuari urang teh aya tilu dimensi urang cicing di dieu. Urang dimensi zahir kuari, zahir ka deuleuh ieu. Lamun urang dibukakeun hijab tret dimensi alam jin. Alam jin. Lamun waliullah dimensi alam hakikat bakal kanyawan hakikat. Jadi ieu teh sababaraha dimensi urang mah lantaran urang mah sapira urang atuh nu kadeuleuh ieu deui. Kapanggih ieu deui. Mun mingguan ka dieu jeung tukang uduk deui. Eta dimensi urang mah. Teh deui ke bajal bakalna Ya'juj wa Ma'juj. Nah, idinya kakarak suma khurujud dabah. Jadi eta bakal Ya'juj Ma'juj engke ku Gusti Allah di hujanan blek hujan banjir pararayak lah Ya'juj wa Ma'juj. Tinggal manusia-manusia anu nyilip ararayo loba keneh di dunia teh jo dabah. Dabah teh ya hewan eta nya nama leutikan ti himar, hampir sarua jeung himar begal. Cilina rancung biasangan nya nama mau patlot, mau pulpen leungeuna. Nulisan jelema tarang ditulisan. Mukmin kafir. Geus teu bisa kukumaha nu katulis kafir wae. Terus sesadunya mungkin kapir dabah eta mah terus nulisan eta masyaallah ilalakon lain lalagaan ye pohara jasa bakal katulis. Nah nunggu saya tulisan mukmin tidinya langsung tekebel mau ngeunaheun geus tinggal nu kapir sia kapir sia ge geuleuh tarang sia jeuh sia kapir, sia ge, atuh kapir kabeh. Tah, tidih jaba geus kapir engke mah bakalna awewe loba jasa. Lalaki kurang. Tah engke bakalna lalaki diudag-udag ku awewe. Datang ka lae ka tangkal kalapa kiih-kiihna ge dilamotan ku awewe. Ku eueuhna lalaki. Lamun hayang makmur engke tah. Aduh, haju deui. Zina teh kuari makan masih kana di kamar, masih kana di kontrakan. Eta anu kelas di hatap, nu belah ditu da mah di hotel, di tempat-tempat anu geus puguh lokasi-lokasina. Engke mah di sisi jalan kos kotok, ihayang. Itu dibuka sleting, tas beres. Geus eta. Geus ihayang, tas beres. Persis kos kotok bae geus kitu. Tas beres. Ngan digabungkeun ku Gusti Allah. Gabung geus moal aya nu anakan moal. Moal aya nu anakan geus we dibere gabung bae. Lantaran dikiamatkeun kan moal aya budak leutik. Nah, aya hiji dua ge aya hiji dua saeutik hiji dua. Paling meureun sadasa hiji nureuneuh teh. Geus teh geus hese neungan nur gabung bae geus teu araranakan. Ngomongna jelema ku geus lemah-lemahna iman ketika aya nu zina ieu jelema jana zina di dinya ngan ngomong kitu atuh hayang boleh di dinya belah ditu kek ngan ngomong kitu doang geus teu daya teu upaya geus ku sebab zina kabehan ngan ngomongna teh kitu ka hayang boleh di dinya atuh cekna belah ditu kek naon ih teu lalikat aing mah geus beres ngomong kitu ditawaran daekeun pan blon eta teh ialah bakal terjadi seperti eta masyaallah kakarak summa tulu'u syamsi min magribiha kakarak muncul panon poe di kulon. Jadi muncul panon poe di kulon setelah mahdi, setelah dajjal, setelah dabah, setelah Ya'juj wa Ma'juj kakarak muncul panon poe numantak cek Kanjeng Nabi la taqumus sa'ah moal waka terjadi kiamat hatta tatlu asyamsu min magribiha sehingga muncullah panon poe di kulon. Tah ieu teh ditantangan ku kafir teh urang Quraisy nyaon dina Taurat dina Injil geus dijelaskeun nu matak nyana lah aing mah daripada iman ka Quran jeung ka Muhammad maningan geh hiji bae aing cabut nyawa aing
Nomor kedua, mana yang disiksa ku Gusti Allah. Nomor katilu, Allah maning turunkeun bae tanda-tanda kiamat. Di antarana muncul panon poe di kulon. Numadak ketika muncul panon poe kuwatang ke bakalna. Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Dina poyan datang sebahagian tanda-tanda pangeran yakni tere datang kiamat wahiyatul usyamsi muncul panon pemin maghribi hati kulon. Sakumaha geus dijelaskeun dina hadis Bukhari Muslim tah ketika muncul panon poe di kulon teh layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Eueuh mangpaat ka awak-awakan ka hiji jelema ka sahaba imanuha imanna lam takun amanat min qabl anu manehanna encan iman memeh eta mah. Geus begitu muncul panon poe di kulon nyana cak iman. Hajunya na nyao, ieu teh tanda kiamat. Berarti bener kiamat teh. Nyana iman, geus tutup pintu si gotaka. Teu mangpaat sama sakan jujung kelan nyana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Geus tutup tamang geus tutup bae pokona. Asal muncul panon poe di kulon geus tutup. Syahadat tinggal syahadat. Zikir tinggal zikir. Jelema kabeh bakal neangan masjid geus. Tandana masjid eta adalah hiji aya kubahan, dua aya menarahan, tilu aya tihangan. Masjid mah numatak pake tihang bae. Tanda masjid adalah tihang. Engke di akhir zaman ditareangan eta ngan geus hese. Neangan masjid geus areueuh lantaran dibongkaran. Model diurang ge kuari keur dibarangun masjid di berbagai negara, di berbagai daerah, di berbagai sudut dibangun lantaran masih keneh nyaman jeung aman nu ibadah loba keneh. Di akhir coba engke, lamun terus dikendalikeun ku Amerika. Nu jadi gubernur Jakarta kuari Ahok. Lamun aya Jokowi naik, Ahok kafir. Tidak menutup kemungkinan engke Serang bupatina kafir, Pandeglang bupatina kafir. Lamun di Jakarta Ahok, engke diserang si Cenglu. Oh, di Pandeglang si Teguan. Ayo si Tangerang si siang-siang melingseng. Geus ono beres kabeh. Ayo, sia. Mangkaning, mangkaning deui bae tuh. Lipo keur dibangun, BSD dan lain sebagainya bang didinya lah, aya pusat-pusat kegiatan-kegiatan kafir. Nunggeus ka nyahoan bae ka pandinasa baheula teh didinya teh aya senjata nu sakitu loba anak deukna naonna eta sa? Si Haryati, Haryati teh sa? Hah? Sakar ngaranan bukan asa. Anu ditangkep teh ha pan sia nyaho, pan babaturan sia. Hartati. Teman lobah senjata didinya ente mah teu nyaho mantak dirahasiakeun ku pemerintah bongkar waduh aya naon ieu sementara di Jakarta kuari gedung kedubes 12 tingkat Amerika jang naon eta lamun lain boga cita-cita nu teu hade hey, emang kumaha kitu ieu teh ada kristenisasi anu lain lalagaan sementara pemerintahan urang wae wae. Kiai nu aya di ditu, kuhehe na opat kali. Nek kumaha deui aya tuh. Lain teu diperjuangkeun jeung Gusti ayana. Ya otomatis lah. Kapir. Ya terus. Hasil dicokotan ku Amerika. Hasil dicokotan dan lain sebagainya. Urang dibangun. Kadeuleuh geus lemahna di urang. Asal aya nu bergerak dianggap teroris, asal bergerak dianggap teroris kan sararieunan kabeh iman geus eueuh mulai gempor. Sudah tidak ada masjid-masjidan, masjid-masjid paling hiji dua kan meureun anu dipertahankeun. Hayuh sia, tanah dibeulian ku nyana nyin gereja sadaek-daek. Ah, de kumaha deui hayuh. Ya pamimpin urang geus nu handle, eueuh nu kuat. Hayuh de kumaha kabeh sumuhun dauh ka Amerika. Nah, mulailah gedung-gedung dibangun, gereja dibangun, masjid-masjid urang dibangun, engke dibongkar. Nah, ieu mah keur carita singkatna bae, lila kene eta mah urusan kos kitu mah, sebab eta mah melalui masa-masa wah, peperangan dan lain sebagainya, bakal perang. Nek kumaha henteu? Bakal jasa.
Nah, numantak kolot urang baheula engke mah bakal perang deui sia ngan urang mah baheula kolot urang nyaritakeun ejeng kulon. Sakal kulon. Sakal kulon. Baduy. Jeung baduy. Padahal mah baduy teh horeng eta si loka. Baduy teh cak kolot baheula eta teh nu bakal diperangan jeung urang nyana nyamuhun ka jalan-jalan horeng Amerika eta baduy ngaranna. Si loka kolot eta mah. Ya tu perang jeung baduy mah lah, sabira baduy. Atuh orenganan sakolot baheula tunggu ke mah bo baduy. Tus kaunggar lembur nuluan jalan, urang dongeng mun jeung kolot kos kitu engke bakal urang diperangan. Waduh baduy usahaon oreng Amerika. Ku ari teh geus boga satelit nyana, urang leumpang ka mana bae ngising ka mana bae geus kanyaoan. Geus kanyaoan satelit Amerika teh geus kieu bae nang haye sia, jepeni de ka mana lompat sia. Hayu ditembak cak waing. Ah, ngan cak Amerika moal ditembak paeh ti heula ge. Satelit geus kieu bae. Hayu coba. Urang gambaran leutikna, boga urang internet. Deuh, hayang nyaho daerah anu trek pencet asal nyaho bae urang blokna. Pencet-pencet jaheuh. Pencet-pencet jaheuh. Pencet-pencet jaheuh. Salah mencet, waduh sempak sial. Kumaha? Sial salah pencet. Aya kiai nu salah mencet lain sial alhamdulillah kita anyar jeneuna aduh masyaallah aya di nya merekna kiai haji google waduh bener masyaallah di akhir jawan geus rek kumaha coba yeuh lalakonna. Nah, engke begitu muncul panon poe di kulon, kakara kabeh maca syahadat neangan masjid. Masjid geus eueuh, lantaran ciri masjid teh aya kubahan aya menarahan jeung aya tihangan. Kuari masjid geus teu make tihang, geus mulai kan kuari ge masjid teu make tihang. Masjid mah make tihang minimal 4. Kuari geus teu make tihang, geus teu make. Wah, cenah geus. Eta mah kan aula nu ka situ mah. Abe fungsina babari cenah main badminton bisa. Didinya main bola bisa, didinya main takraw bisa, kemudian main gitu tenis meja bisa, dan lain sebagainya bisa. Tak jadi berarti fungsinya geus lain multifungsi deui mah 10 fungsi. Tuh, etalah. Geus hese neangan masjid. Syahadat tinggal sah. Nah, layan fa'u nafsan imanuha lam takun amadat mingkob. Tuh, aya paedah. Jujung kelan. Kapir-kapir kabeh para maraja syahadat percaya ieu teh kiamat lantaran panonpoe timbul ti kulon tetep daya mangpaat. Oh nafsan lam takun kasabat fi imaniha atawa awak-awakan anu tatadina manehanna teu pernah ibadah. Teu aya mangpaatna nyana iman-iman nama ka Gusti Allah, cuma teu pernah salat, teu pernah puasa. Harita mulai tobat ka Gusti Allah, la tanfa'uha taubatuha, teu mangpaat tobatna. Geus bae, doraka bae. Sanajan nila tobat tutup pintu si gotaka. Oh, tobat-tobatan hari itu. Nisan. Masya Allah. Kul. Bejakin Muhammad. Intaziru tungguan gitu. Ahada hadhil asya. Nu tadi diceritakan tanda-tanda deket ke kiamat. Timiti Dajjal. Mahdi Dajjal. Ya Jun. Kajian Nabi Isa kabe. Datang ke muncul panonpe. Tungguan. Bejakin tungguan. Engke bakal cak Gusti Allah ku aing diayakeun di akhir zaman. Bejakeun tungguan, aya hayang kos kitu wae teuek iman ka anjeun, teuek iman ka Al-Qur'an, tungguan kege bakal inna muntazirun. Tuan bakal kapanggih kege. Masyaallah. Diawali engke ku loba perjudian permabokan jeung persinahan. Engke mah hese neangan parawan nu asli teh hese. Kabeh mun geus kaundeut dikawin teh nyana bebeja geus pernah zina. Hese geus kabeh. Aduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan ku ari ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Prancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang ku ari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya. Hese nyaritakeunana. Dikontrakan-kontrakan. Jauh ti indung bapa, cacak-cacak aya di hareupeun indung bapana. Nu ditalingakeun si hadesia reuleuh bae. Komo jauh ti indung bapana. Iman kurang. Duit kurang deui. Jang mayarkeun kontrakan. Atuh banang karak. Kumaha deui? Kenapa banang karak? Atuh ieu saya yang penting ada yang bayarin kontrakan.
Enggak bagus gitu. Kecetes diberes-beres. Eta ya kecetesan segala. Masya Allah. Nah iyalah ceritaan kupar kures nunang tangan ke Kanjeng Nabi, terpercaya ke Kanjeng Nabi jeung ke Al-Quran, endahan manehanana nang tangan hayang paeh lah, hayang datang siksa lah, hayang tanda-tanda kiamat cak Gusti Allah, terus bedakeun Muhammad ke manehanana tungguan ke bakal datang urang kuari geus ditungtung kuari mun ditinggali sejarah target akhir zaman geus darareukeut jasa sebab tanda-tanda deukeut ka kiamat geus aya. Maka geus bae kuari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon jang supaya urang bisa mengendalikan diri abeh urang salamet fi dunya wal akhirah lantaran hese deuk dikukumakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae geus urang rapi ka anak urang di akhir zaman mah kuari geus teu boga TV teu boga HP teu ngeridit wali geus sakitu ge geus teangan coba nutup boga HP hese jas aya cenah kula teu boga kiai bener sia leungit can meuli deui blon pantama teu timbul ti nurani atuh kiai bae boga HP da tilu kiai nu hiji diceuli nu hiji ieu diceuli nu hiji di irung blon bentak kiai atuh komo pedagang atuh masyaallah eta mah terserah ieu mah keur nyaritakeun karusakan nu warokna mana na ieulah urang ngaji supaya nyaho korenganan karusakan teh geus darareukeut jasa urang salametkeun diri urang eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang salametkeun diri urang pamajikan urang anak urang urang luruskeun menuju Allah subhanahu wa ta'ala innal ladzina farraqu wallahu a'lam.